Siapa kamari anu mesen Arlott jungle? Dilakukeun ku aing kasep, dilakukeun tah Arlott jungle. Gelo gelo anjing Kiboy. Bek anjing colok dikepret colok babuk colok colok anjing. Untung tidak paeh cok. Gelo. Gas gas maju gas. Gas gas eta sigor. Wah dicolok paeh eta hiji deui colok. Colok colok. Gelo nice banget. Santai kawan ku aing diciduk. Wah dicolok dikepret colok babuk colok. Gelo. Paeh satu. Eta tak anjing teuas pliker-pliker kenai. Nice sigorna paeh. Santai-santai kawan ku aing diteangan eta geuning colok babuk colok. Gelo eta damage cok. Kena kana dada. Gas kawan, aing join war gas. Gas eta sigor colok anjing pliker. Wah dikepret langsung hilang dong. Mati satu, kamana sesana? Kalem guys, ah dicolok, babuk colok, paeh dua, udag, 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 udag di colok, paeh tilu, gelo. Ayo aing bareng jeung Hylos, ayo mare, Jin Ucup, Jin Ucup, dicolok, babuk colok. Santai, santai, anjing si Atlas cok, bangung dirauh Kiboy. Anjing, kela kela geus euy. Anjing ngarenghap heula aing. Tapi sok aing maju dicolok, santai, santai, dicolok paeh. Kalem kalem, aing jalan dapur, aing jalan dapur. Aing jalan dapurnya, ku aing di ah dicok, di anjing terepi, dicolok, kepret colok. Beuh, bagong waktu outplay cok. Lor pun sudah masuk, waktunya apa? Waktunya masuk kabehan. Sok tong sieun, paeh si Atlas. Gas banget dikepret colok, colok, paeh tak anjing ku aing double kill. Wah, dicolok paeh cok, gelo. Pesona Arlott jungle nih, bos.